Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qayyumis samawati wal ardin, mudabbiril khalaiq ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu 'alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. Sadaqallahul adzim. Ila rutin nabil mustafa sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa zawajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jamil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa bariha wa ususun abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jadatina wa li'amaina wa amatina wa li'abnaina wa banatina wa li'masyahina wa li'fukuhaina wa li'ustadatina wa ustadatina wa li'masyahina wa ususunina wa li'fukuhaina wa jami ustadatina wa li'manijtama'na bisalam insya'Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila jami wa ihwali hasil maqasidana wa li salamatina wa li qadi hajatina wa li syuhuti imanina wa li syihati wa syifai mardona wa li sholi abnaina wa banatina. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu sadayana ahli pangaosan salajengna mangga urang sasarengan puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana masih dikersakeun ku mantenna tiasa hadir kempel ngariung ieu majelis dina raga ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang sadayana nyaeta talabul ilmi. Alhamdulillah talab ilmi urang sadayana dina sonten ayeuna mah sakumaha pangunuti nu janten sesepuh pangaosan di Masjid Al Ikhwan Kampung Leuwi Seeng Palihan Picung. Sengaja ieu pangaosan dikaitkeun sinareng memperingati dilahirkeunana jungjunan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan riungan urang sadayana dina sonten ayeuna dicatat sebagai amal soleh, ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiasa janten wasilah kanggo urang sadayana kana keingat rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala, sinarang utamina urang tiasa kengingna keriduan ti mandana. Selawat miwa salam ugia salamina dilimpah curahkeun ka jungjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina ka para sahabatna katut ka sadaya umat anu turut tumutkan ajaran mantena. Mudah-mudahan kalebet urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, sagarupi pamaksadan urang sadayana mudah-mudahan dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala tur dihasilkeun saenggalna. Nu teu daramang mudah-mudahan engal didamangkeun deui. Anu nuju ka kandungan mudah-mudahan sing aya dina kasehatan sehat anu ngandungna sehat anu dikandungna. Murangkalih urang sadayana nuju talab ilmi mudah-mudahan dipasihan ilmu anu seueur anu mangpaat. Teras urang sadayana anu milarian kipayah kahirupan dikasab ihtiar kanggo pibekeleun. Murangkali urang sadayana tolap ilmu sinarang napakah kula wagi mudah-mudahan dilancarkan sadayana. Sinarang anu parantos tipain ngantunkan urang guru-guru urang sadayana sepuh-sepuh urang sadaya sadar kurang wargi urang anu parantos tipain ngantunkan. Wabil khusus kanggo anu parantos ngawakapkan ieu tempat oge khususna kanggo anu enggal kene ngantunkan nyaeta putuna Haji Holis tipeli Haji Sompok. Mudah-mudahan sagarupi pamaksaan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala ditampi sinarang dipasihan jalan kaluar atanapi jalan pisareatanana sinarang mudah-mudahan aya dina pangabul Allah Subhanahu wa taala. Alhadiniyah bi barakatil Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Para ibu sadayana, sakumaha anu tadi diuningakeun di awal wirehing ieu teh pangaosan anu ditalikeun sinareng Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tipayun simkuring dina waktu sasihan di palihan tongoh di Masjid Jami Nurul Ima kantos nguningakeun bahwa sagarupi ajaran syariat anu dicana ku Kanjeng Rasul teh eta teh ibarat cai hujan anu kena kana taneuh. Maka simkuring ayeuna bade narasula ka para ibu ka para bapa sadayana
Para bapak, para ibu, cik angkatna ka dieu tos janten taneuh naon? Niniatan bade janten taneuh naon, Bu? Taneuh subur, taneuh gembur. Nah, taneuh anu liat, taneuh cadas. Nah, taneuh anu kumaha? Tah. Pami ayeuna para ibu tos nyiapkeun mana ibu sebagai taneuh tanu subur anu gembur. Nah, cing ngabuah Bu naon rupi anu ngajanten nu diuningakeun insyaallah ka payun janten buah amal sehingga tiasa dimanfaatkeun ku nu sanes. Amin. Mangga ibu da taneuh gembur mah kumaha tiasa nampi kana cai, tiasa numbuhkeun kana tatangkalan. Kitu. Bentan sinareun taneuh anu aya dina padang pasir tiasa nampung cai nyeleres, Bu. Nya nampung cai rek teu aya tapi tumbuhan teu muncul. Tapi lamun digali alhamdulillah eta cai bijil tiasa diangeuleuh, tiasa diange nyebor. Sae keneh Bu nya, sae. Nan kade kade. Ulah saporteukeun taneuh cadas kumaha? Katemprak cai kahujanan cai nusak itu badagna muncrat wes cai tanya rat ngalir begitu saja tumbuhan terdaikan biji tak urang teh ulah duikas sapertos gitu awan nu sapertos gitu mah mendingan nu kahiji atau nafi anu kadua sae pamitos siap gitu yuk urang sasarengan. Niatkeun ku urang sadayana kalau niat anu bisa ikhlasna urang kepelna dina ieu kesempatan teh kahiji kamu nimbungkeun rasa cinta urang ka sahabu ka jungjunan urang habibana wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres ibu cinta? Cinta. Cinta. Mudah-mudahan. Margi da Bu, saur dina hiji hadis bahwa jalmi anu kagaduhan rasa cinta ka salah saurang oge pasti eta jami bakal dikumpulkeun di surga sinarang jami anu dipika cinta. Nah, metak ulah lepat Bu pami urang cinta na sinarang artis engke bisa diartikeun jeung artis leuhung artisna anu sae maka urang kedah gaduh cinta teh cinta sinarang anu leres-leres pinyanakeun urang ka mana ka surga. Bu ai Kanjeng Rasul jamin lebet ka surga? Jamin Kanjeng Rasul. Bahkan Kanjeng Rasul mah jami anu sing sanos pangakhir umat anu pangakhirna atanapi Rasul utusan anu pangakhirna diutus ku Allah Subhanahu wa taala tapi Kanjeng Rasul mah jalmi anu pangpayuna dilebetkeun ka surga. Kunci surga can waka dipanto surga can waka dibuka margi kuncina aya di Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul anu bakal dipayun lebet ka surga. Magi dia nalika Kanjeng Rasul bade pupus aya cerita seperti kitu. Nalika Kanjeng Rasul kan nuju teu damang, teu damang anu bade pipupuseun Kanjeng Rasul. Di aya istrina nu jantan garwana nyaeta Siti Aisyah. Tok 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 ngawitan nama Bu eta malaikat anu sabariji Bu anu nya malaikat Izrail, Jibril, Israfil, pan pokona we nu opat. Nalika bade sumping ka Kanjeng Rasul sejaban nyumponan tugas ti Gusti Allah Subhanahu wa taala nyabut kana nyaruhna Kanjeng Rasul. Eta malaikat silinaon Bu. Silinaon urang mah sili surung. Cek malaikat Izrail teh Jibril yuk bar sarengan abdi ka nyumpingan Kanjeng Rasul. Cek malaikat Jibril kumaha ada ayeuna mah tugas anjeun kamu nyebut naon mah nyebut ruh mah sok we. Nyamurun dengan terpaksa eta malaikat Izrail da atuh izin Bu. Malaikat ge ngelas izin. Kedah nyabut jalmi anu dipikan cita ku saha Gusti Allah. Dengan mau tidak mau eta malaikat Izrail Bu lungsur ka trok-trok mah ngetuk pintu Kanjeng Rasul.
Salah hiji carita mah kan biasa di saha Siti Aisyah kaluar. Bahkan ayeuna putrina Siti Fatimah kaluar. Nyebatkeun saha ieu bejakeun kuring. Cek hiji kisah mah Bu aya nu aneh. Ditingali karena panto teu aya. Ujug-ujug mama da teu aya tamu teh geuningan. Nyi. Tamu tos aya di sampingan pun. Bapak gitu nya bahasa orang. Ternyata da eta teh terang malaikat Izrail. Bade naon malaikat Izrail ka dieu? Nya sim kuring teh ngeng tugas ti Gusti Allah kamu nyabut ruh pangeresa. Sareng saha ka dieu? Nyeta da itu ditu mah kuring teh ngabring jeung malaikat Jibril jeung malaikat Israfil jeung malaikat geuning mana aranjeunna. Tuh ngantosan di langit tuh. Coba ka dieu teh Jibril. Blancet eta malaikat Izrail nyumpingan malaikat Jibril. Jibril tuh CS naon nyauran anjeun. Da atuh naon ge kan kapungkur mah malaikat Jibril anu nyarengan saha teh. Kanjeung Rasul kamu masihan? Wah, ayo. Ya, serumping lungsur dua nana ka Kanjeng Rasul. Nalika Kanjeng Rasul diri kuliling ku dua eta malaikat ditaros. Kakalikat Jibril, Jibril cik naon atuh. Anu mata berita pikabungaan kamu kuring satu acan kuring dicabut ruh ieu. Malaikat Jibril nguningakeun. Di antawisna hei junjunan Rasul sadayana kakasih Allah anjeun teh mangrupikeun nabi anu diutus ku Allah terakhir tapi sagala sadaya nabi anu diutus sateuacan anjeun ayeuna nuju ngantos engke ngantosan hoyong lebet ka surga namung teu acan tias lebet ka surga margi ngantosan anjeun anu kedah tipaya surga Kanjeng Rasul alhamdulillah ari kitu mah. Ternyata bahwa Kanjeng Rasul anu tos dijamin ku Allah SWT lebet di surga tetep paminta Kanjeng Rasul teh sanes du garwa putra tapi nu diemut Kanjeng Rasul teh saha umat maka urang salaku umat mantena kahiji Kanjeng Rasul dipasian bibingah bahwa Kanjeng Rasul anu pangpayuna lebet ka surga ku yakin Kanjeng Rasul ahli surga urang selalu diingatkan ku Kanjeng Rasul nalika Kanjeng Rasul bade pupus. Nah atuh urang piraku pamitea mah teu aya rasa cinta ka mantenna ka Kanjeng Rasul. Sedengkeun dina hadis jalmi anu gaduh cinta ka hiji jalmi maka eta jalmi bakal dihijikeun ka surga sinareng nepi ka cinta. Pejantan masalah kumaha atuh kanggo urang nembongkeun rasa cinta ka mantenna ta eta. Kahiji kanggo urang emuteun urang Kanjeng Rasul teh ieu teh mangrupikeun anugerah paling ageung anugerah pang ageung-ageungna anu tiasa ngajantenkeun umat nu tadina terbelakang aya di jaman jahiliyah jaman kegelapan jaman anu poek tina keilmuan poek tina akidah sumpingna ka Kanjeng Rasul mah sadayana tiasa nu tadina poek jadi caangku ilmu bu nu tadina bodoh jadi pinter ku cerdas ku keilmuan nu tadina akhlakna kirang beradab ayeuna jantan beradab eta teh ku diutusna Kanjeng Rasulullah SAW janten diutusna Kanjeng Rasul mangrupakeun anugerah anu kasidagangna anu sakumaha dina ayat tadi Al-Baqarah ayat 151 diuningakeun Bu kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina sakumaha kami geus ngutus
ti aranjeun seorang utusan di antawis aranjeun yatlu alaikum anu macakeun pikeun aranjeun ayatina ayat-ayat kami anu sebagai bentuk tanda kakawasaan atanapi Al-Qur'an wa yujakikum sinar ngabersihkeun manah-manah aranjeun wa yu'allimukumul kitab wal hikmah anu ngajarkeun Alkitab nyata Al-Qur'an sinarang hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun sareng anu ngajarkeun kana sagala rupi anu aranjeun tadina teterang mun disebatkeun ayeuna mah nya anu janten sahabat bu kapungkur mah resunaon sepi tina kaelmuan kirang tina pengetahuan. Tapi saat sumpingna Kanjeng Rasul, para sahabat sadayana, alhamdulillah bu, nu tadina kirang pengetahuan justru janten ulama. Nu tadina poek hatena janten caraang. Nu tadina kirang tina pengetahuan janten mendalam ilmu nage. Hate manah-manahna janten saroci anu tadina mungkin gaduh seueur problema atana pikarupek. Bahkan mungkin aya paniatan-paniatan anu awon patekadan patekaran awon sumping Kanjeng Rasul sandana janten gaduh manah anu suci anu bersih eta teh anugerah anu kacida ageungna nya kanggo urang sing sanaos urang teh hirup dina jaman Kanjeng Rasul tapi alhamdulillah bu ngalangkungan para sahabat tabiin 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 teras dugi ka ayeuna para ulama anu ngadugikeun naon risalah Kanjeng Rasul salam sebagai pewaris mantenna alhamdulillah urang sadayana ge tos kalebet jami anu tadina mungkin teu aya kaelmuan teu aya katerang teu aya ayeuna cahaya-cahaya tapi sumping ilmu-ilmu ngalangkungan ulama-ulama anu diterangkeun atanapi nu jelaskeun ku untuk atanapi ku ajengan-ajengan terapi balik alhamdulillah urang sadayana janten terang tak ieu teh anugerah anu kacida ge. Maka tu kudu naon pantes kamu orang nalika Kanjeng Rasul sebagai anugerah anu kacirageun nikmat ti Gusti Allah. Emang leres bu ai Kanjeng Rasul teh anugerah nikmat ka Allah kamu orang sadayana? Sok dina Al-Qur'an geuningannya dina surat Ali Imran ayat 164. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulam min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim lan limkum kitab hikmah tu kan orang sebiasanya dina sarta canaon bade selawatan eta terang bahwa eta teh tentang kanikmatan Kanjeng Rasul anu dipasihkeun ka urang nu geus diangsku urang eta teh tah aosan ayat eta teh kade bu eta teh naon margina sok diaoskeun ku urang sateacan maca selawat teh ngabuktoskeun bahwa yeuh Kanjeng Rasul teh nikmat anugerah ti Allah Subhanahu wa taala pikeun jami mukmin maka sok preng urang sing emut kamantenna ku cara naon baca selawat ngan urang ah eta mah sok seolah-olah seakan-akan eta teh prologna we urang nya. Nya urang ngaos eta teh seakan prologna we. Mun maca selawat teh ngaoskeun heula eta teh prolog we. Asa jang naonna jang ngamimitian ngabalakanana lamun dina eta. Pa eta teh Bu, lakon manal eta teh mangrupikeun pangemut para ulama anu nyusun kana eta kitab naon? Nya kana kitab naon disebutan kitu teh Bu. Debaan madoba maulud eta teh jang ngemutan kong urang yeuh Kanjeng Rasul teh nikmat ti Gusti Allah anu dipasihkeun ka jami mukmin ti antos aranjeun anu engke gaduh tugas pikeun macakeun sarupi tanda kawasan Allah ngabersihkeun manah aranjeun sinareng ngajarkeun kitab sinar hikmah sok atuh ayeuna preng baca selawat sebagai bentuk tasakun urang. Margi Gusti Allah dah nyela bu, kacit awera lah Gusti Allah nyela Gusti Allah kajami anu ngalalawarakeun nikmati Gusti Allah. Gusti Allah tetes miwara, pami Gusti
Gusti Allah masihan nikmat, urang teh kedah naon Bu? Kedah syukuran. Wara Gusti Allah pamijami justru teu nampi teu ngahargai kana nikmat Gusti Allah. Tingali dina Quran surat Ibrahim ayat 28. Alam taro ilal ladina yabaddalul nikmatallahi kufra wa hallu qaumahum darul bawar. Dina ayat eta. Na teu ningali anjeun ka jami-jami anu ngagentoskeun nuker nikmat Allah ku kapuka-kupuran. Sinareng ngajatuhkeun kaumna kana lembah kabinasaan. Janten wara Gusti Allah. Kajami anu teu kersa syukuran kana nikmat. Padahal tos jelas dina Ibrahim ayat asabriji Bu. Ayat 7, ayat 6. La in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kan jelas dina eta. Sing sajami anu syukur ka Gusti Allah pasti bakal ditambihan. Anu janten pertarosan atuh kedah kumaha nya Bu? Urang nawiskeun rasa syukur urang ka Gusti Allah kupada Allah Gusti parantos ngutus ka Kanjeng Rasul, ka Kanjeng Nabi. Dina hiji riwayat Bu, ieu diuningakeun bahwa Abdullah Ibnu Wahab parantos ngariwayakeun ti Hisam Ibnu Sa'id ti Jaid Ibnu Aslam. Wirehing Kangjeng Nabi Musa kantos nyarios sapertos kieu ka Gusti Allah. Da mana Nabi Musa anu kasebat naon Bu? Gelarna teh Al Kalim teh nya, Kalimullah teh kan. Kalim teh nya eta jami anu ka sasauran sinarang Gusti Allah. Ya di antawisna obrolan Kanjeng Nabi Musa ka Gusti Allah teh nya eta sapertos kieu. Ya Robbi duh Pangeran Abdi, cikumaha atuh cara abdi kanggo syukuran ka Gusti. Nabi Musa kitu nyebut. Naon margina sok tinggal Ibu dina surah Al-Baqarah ayat-ayat anu ngeunakeun tentang nikmat-nikmat anu diturunkeun ka Nabi Musa. Hampir seueur gina ayat bahwa nikmat anu diseurkeun ka Nabi Musa kaya tidak seueurna. Bahkan Bu, umat Nabi Musa mah umat anu kacida Islam mah kacida bisa diogona ngan hanya akal bedogongna gitu. Gitunya umat Nabi Musa mah umat anu pangseur diogona tapi hanya akal bedogongna. Mus dipasihan ieu hoyong ieu nya. Pasihan mana dan saonya? Mana salawa ngadon hoyong naon? Cik atuh ieu teh ngan bosen hayo we mana jeung salawa ngan nu kieu nya. Oh, eta mah jadi Israel nu ayeuna mah nya eta mah naon? Katurunan sanes ayeuna na katurunan ti kapungkur Bani Israel, disebutna Bani Israel padahnya ngambil tina istilah Nabi Yakub anu ngagaduhan gelar Israil. Nabi Yakub teh gelaran teh Israil. Gaduh naon? Gaduh putra di antaraana Yahuda. Tah katurunan Yahuda anu di antawisna anu naon? Anu kirang eta teh anu kirang iman teh sehingga menobatkan dirina sebagai orangnya. Da eta mah Israel dina eta mah Bani Israel dina Quran mah eta, tapi Israel dina ieu mah nya eta agama negara dina namanya Israel dina negara. Sekalipun aya gitu nya keturunan Yahudi, tapi tidak semua itu da eta mah geus tos bahasa lagi bahasa negara Israel eta. Tah kitu Nabi Musa teh nyuhunkeun ka Gusti Allah, cik manawi Gusti atuh kumaha cara syukurna abdi ka Gusti. Saur Gusti Allah walarna ka anjeunna kieu. Hey Musa. Cara anjeun syukur ka kami mah tos we. Anjeun sing emut ka kami. Anjeun sing emut ka kami. Margi pamitema anjeun emut ka kami saur Gusti Allah, maka anjeun teh tos syukur ka kami. Namun pamitema anjeun sawangsulna hilap ka kami saur Gusti Allah, berarti anjeun teh tos ingkar ka kami. Datnya mata para ulama Bu, para ulama
nyaratkeun atanapi nu janten rukun dina syukur teh nomor kahiji teh nyaeta dikrul munim. Ya. Kan syukur teh nya hiji kudu aya dikrul munim. Kedah emut kanu masihan nikmat. Pertama teh eta dina rukun syukur teh paling pertama teh nyaeta urang kedah emut heula. Kanu parantos masihan ieu ieu nikmat. Baru terakhirna urang kedah naon? Sorupul ni'am. Urang kedah nasorupun eta nikmat dina jalan pikarido ku Gusti, Gusti Allah. Katiluna hibul hib dunia. Syukur jadi etilu carana teh. Hijin rikul munim urang kedah emut kanu masihan nikmat. Kadua sorpun ni'am ilama yardallah. Katiluna hibdun nikmat. Ngajaga nih, ngajaga nikmat. Kadua na orang kedah nasorupun eta nikmat tina janu pikarido Gusti Allah. Katiluna orang kedah ngajagi eta nikmat anu dipasikeun Gusti Allah ka urang. Terkadang orang mah sok naon disebat syukuran teh ngariung nya. Bade naon ceuk ka mana? Eta bade aya riungan naon acara naon syukuran gitu. Ya. Syukuran. Padahal anu pertama kurang syukuran mah nyaeta urang sing emut teh. Ka Gusti Allah anu masihan masihan nikmat. Gitu. Tah ayeuna ge urang sami, Bu. Karena Kanjeng Rasul teh mangrupikeun nikmat ti Gusti Allah anu dianugerahkeun ka jami mukmin, maka kanggo nembongkeun rasa syukur urang teh nyaeta kedah selalu emut ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab Kanjeng Rasul ge kitu da nyontoan ka urang teh, Bu. Sebab Kanjeng Rasul ge nyontoan ka urang teh kitu sami. Nyaeta selalu emut ka Gusti, Gusti Allah. Persis dina ayat nu salajengna we ieu ge, Bu, dina ayat salajengna dina ayat 152. Kamar sana fikum rusul minkum ayatu alaikum ayatina wa yujakikum wa yalimukum kitab wal hikmah wa yalimukum malatam takun ta'lamun. Dina ayat saja na kumaha fadkuruni. Yo hei aran sakuma kami tos ngutus utusan ke anjun nyata Kanjeng Rasul anu galuh tugas sapertos kieu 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 mana fadkuru sok atu anjun kedah emut ka kami. Tah ieu teh fadkuruni teh marukeun parentah Gusti Allah orang kada emut ka mantena teh sebagai bentuk tawi syukur orang ka mantena saatos diutusna Kanjeng Kanjeng Rasul. Magi dina hadis diuningakeun di dieu bahwa ketika Siti Aisyah ditaro nawi nya Ummul Mukminin cik manawi ari Kanjeng Rasul kumaha dikirna war eta Siti Aisyah ka para sahabat di dieu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkurullah ta'ala ala kulli ahyani. Kanjeng Rasul mah emutna ka Gusti Allah teh dikirna ka Gusti Allah teh dina sepanjang hirupna. Maka, Bu, kuladang emut Kanjeng Rasul ka Gusti Allah mantul tina emutna mangrupikeun aosan-aosan doa sinarang dikir. Ya hebatna Kanjeng Rasul, Bu. Tebihna urang sinarang Kanjeng Rasul kitu, Bu. Kanjeng Rasul mah emut ka Gusti Allah muncul doa. Urang mah sawangsulna ngaos doa supados emut ka Gusti Allah. Kitu. Ya doa-doa Kanjeng Rasul anu sok diangge ku urang, diangge ku urang. Sapertos ayeuna urang bade bobo bismikallahumma ahya wa bismika amut. Gugah bobo alhamdulillah di ahyana bada ma'amatana wa inusur. Bade ayeuna ka masjid, bade kaluar masjid mun pamegat mah atana pi ka jaman ka WC kan aya Allahumma inni a'udzubika min khubusi wal khaba'isi. Namun kade, Bu. Kade nya eta. Ngadoa eta kade patah lamun lepat, Bu. Ulah rusuh teuing kade. Doa Allahumma inni a'udzubika min khubusi wal khaba'isi ulah rusuh teuing. Naon margina?
Mangi pamir rusuh bakat ayam udubikana. Coba bayangkan, ku bakat rusuh tas tekiat naon, tekiat hoyong kahampang nanti pih hoyong ayang kabelat. Orang tetap dasar usak biasa ngadoa, ngan ku magi rusuh jadi kumaha. Allahumma ini minawbusi walhoba isi kan, cik patah teh bu, patah teh. Nu tadina Allahumma ya Allah ini sanyana abdi audubika nyunkur pelindungan abdi ka Gusti minal hubusi tina godan setan pamenggat wa hubba isi jarang istrinya. Jadi ku etama ku maha Allahumma ini minal hubusi wa hubba isi. Ya Allah sanyana abdi teh nyeta ti golongan setan tuh. Kade hati-hati eta teh. Ulah rusuh-rusuh teuing. Benten deui mana patal benten eta teh. Tadi mah orang teh nyuhunkeun perlindungan ka Gusti Allah supaya dihindarkeun tina godaan setan anu nyabek pamugat sinar istri ari pas kitu mah lamun urang rusuh kumaha wali lompat Allahumma inna busi wal baisi segala resnya Allahumma ini minal busi wal hoba isi ya Allah sanyana abdi teh eta ti golongan setan pamugat anu setan istri ngaku sorangan urang teh jadi ngangkeun sorangan urang teh nya. Oh, mungkin ngaku orang sekarang tingkah sama bising ngaku sebetulnya padahal orang teh justru melihun pelin kade ulah rusuh. Taeta teh doa doa teh kade bu. Sana sengaja aku ke Kanjeng Rasul di naon diawaskan jang emut ku diserat di jang emut ka Gusti Allah. Tapi Kanjeng Rasul mah ku bakat emut ka Gusti Allah muncul doa doa eta. Ariku orang mah kumargi orang hayang emut ka Gusti Allah teras nyangan doa. Gitu kan hayang ayeuna kan urang teh da keur naon mah keur teu acan hoyong ka jaman mah urang teh emut ka Gusti Allah. Naos eta doa Allahumma emut ka Gusti Allah. Sareng kieu di nya. Dina nalika naon nya emut ka Gusti Allah. Dina sanes doa eta teh merupakeun pancaran. Panca jadi pantulan. Tina ku emut ka jurang sumakan tos Bu. Nalika Kanjeng Rasul di naon wah ku jami naon teh ku jami musyrik ku jami kafir teh di kumaha bu aya sahabat sumping ka Kanjeng Rasul sahabatnya aya orang kafir atawa napi orang non muslim sumping ka Kanjeng Rasul ujug-ujug naon ujug-ujug ngamak ka Kanjeng Rasul para sahabat mah bu anu caket sinareng Kanjeng Rasul langsung amak dina manahna. Mun teh mah Kanjeng Rasul keun lah bagian urang nu kieu mah tinggal naon komo Sayyidina Sayyidina Umar mah Bu Sayyidina Umar mah anu jamina saha kadua goblok teh parepasna mah cek bahasa kitu ku ngabela na Kanjeng Rasul siap mun kecek Kanjeng Rasul teh Umar sabat nu kitu mah da langsigana teh kitu tinggal nunggu naon nunggu perintah Kanjeng Rasul moal anta parah Sayyidina Umar mah. Siap kitu mun pir Kanjeng Rasul mah mah nya ngan tetep aya Sayyidina Umar mah gaduh naon gaduh emutan Kanjeng Rasul kumahakan iya teh gitu hula terus juga non ah Kanjeng Rasul kurang langsung karena ini orang walaupun ayah sahanya ayah jami anu ambek kadunungan orang kan langsung tewak orang teh langsung tenggelam teh gitu bebek wartos lah Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul iya kedah kumahakan iya teh nuki iya teh ayah nujangan kan nyebat kio mahnya kasih Umar mah gitu ayah nusanih mulai Sayyidina Abu Bakar nah unan anjun deh gitu Kanjeng Rasul tapi kumah Kanjeng Rasul. Da Kanjeng Rasul mah Bu, nalika ningali jami anu amek teh nu katingali salah jalmina Bu. Tapi naon? Gusti Allah na Bu. Naon margina? Margi amekna eta jami sanes ku sasaha. Tapi ku Gusti, Gusti Allah. Jadi teu wantun eta Kanjeng Rasul ngamekan ka saha? Ka eta jalmi. Malisna naon? Malik nyewa atawa napi malik amek teu wantun. Sabnaon yakin bahwa eta jami tiasa amek eta teh ku saha? Gusti Allah. Tapi urang mah nalika ningali jami anu ambek angeus sigana teh ningali setan geus nanya kitu kan. Kan urang mah kitu nya. Lamun aya ningali jami nuju ambek da ningali teh sigana ningali teh ningali setan ieu urang. Sabi teh ieu teh setan cenah ieu teh. Henteu Kanjeng Rasul. Bahwa eta amekna jami teh teh geus ku Gusti Allah. Jeung teu wantunun. Kanjeng Rasul mah ngamek deui ka eta jami. Mata lu tabih urang mah nya. Tu eta contoh salah sawi contoh Kanjeng Rasul anu ku urang kedah diturutan. Salajengna para ibu ahli pangawasan sadayana di dunia kan. Masalul ladzi yadzkuru rabbahu wal ladzi la yadzkuru mislul hayy wal mayyit. Katampi Abi Musa al-As'ari
Ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mantenang ngadawuh kieu. Perumpamaan jalmi anu emut ka Gusti Allah. Geun imah urang ngabahas dikir we. Sabab dikir teh tadi teh salah sawios bentuk tawi syukur urang ka Gusti Allah kupada Gusti Allah parantos ngutus Kanjeng Rasul. Kan kitunya judulna teh kitu. Dinarang ka ieu muludan teh urang teh sing emut bahwa diutusna Kanjeng Rasul teh mangrupikeun anugerah ti Gusti Allah. Nu namina anugerah kanikmatan ti Gusti Allah mah wajib ku urang disyukuri. Ngan saur Gusti Allah syukuranana ka Kanjeng Rasul sebagai nikmat nya ka Gusti Allah kumargi diutusna Kanjeng Rasul teh jelas dina Al-Qur'an teh fadkuruni sing emut we ka kami. Maka dia sing kuring ngabahas betapa pentingna emut ka Gusti Allah teh kahiji tadi dicontohan bahwa Kanjeng Rasul mah sagarupina sapanjang hidupna selalu dikir ka Gusti Allah. Kumargi emut ka Gusti Allah sehingga muncul-muncul dikir anu sok biasa ku urang diawaskeun. Anu ku urang mah diangge kanggo emut ka Gusti Allah. Kanjeng Rasul mah ku emut muncul dikir muncul doa, urang mah ngawaskeun doa ngawaskeun dikir supagos emut ka Gusti Allah. Saya eta bukan ada orang mah sebatas seperti jami kieu sebagai riadoh latihan orang sumber emut selalu emut ke si Allah selalu bangskeun doa selalu bangskeun di dikir. Nu kaduana Bu, non orang kedah dikir ka Gusti Allah teh margi diuniakeun tadi masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru mislul hayy wal mayyit. Ari perumpamaan jami anu sok emut ka Gusti Allah ka pangerana, sinareng jami anu tara emut ka Gusti Allah sebagai pangerana, eta teh masalul hayyul atanapi mislul hayyul mayyit. Persis sapertekeun antawis jami anu hirup sinareng jami anu maut. Matak Bu, pami urang ayeuna mana urang kosong sepi tina emut ka Gusti Allah, naon bentena sinareng mayit he? Mayit hirup Bu. Matak jangan bentenkeun hirupna mana urang, hirupna jiwa urang teh nyaeta salajengna ku cara dikir urang ka Gusti Allah. Maaf Bu, kumajang ai bumi anu tara ayang ka kuping ngaos. Bumi anu tara aya ka kuping wirid. Komenan ku komode ampunnya amun teh mah teu aya dikir ku salat. Kumaha tah? Jadi diuningakeun. Masalul baitil ladzi yadhkurullahu fihi wal baitul ladzi la yadhkurullahu fihi masalul hayy wal mayyit. Sami. Perumpamaan bumi anu dina eta bumi kakuping dikir ka Gusti Allah penghunina. Jami anu ngalebetan eta bumi kersa dikir ka Gusti Allah dibandingkan sareng bumi anu di eta bumi teu aya jami anu emut ka Gusti Allah. Sami eta ge bumi bagaikan bumi naon bumi anu hirup sinana bumi anu bayangkeun teh geumeunana bumi kosong lah tinggal bumi kosong teu aya naon Bu teu aya anu penghunina cik teu kumaha geuman kitu nya. Alim kan urang ge naonna ngalebetanana. Tapi lamun ayeuna dilebetan terus ku urang dilebetan ku dikir ku ngawas Quran da jeung teu naon deui hegar deui. Aya Bu cerita di Cipasu. Ji santri kapiwarangan ku ajeunganna kanggo ngantosan hiji toko anu eta toko teh Bu tara dilebetan. Margi dat kawitna mah diangge sok diangge naon tempat gudang. Mun kumaha di sisi jalan eta toko teh mun urang mah representatif naon sih teh strategis diangge usaha nya buka rental komputer waktu eta teh nuju usum geuna rental komputer ka pungkur mada jarang jeung urang kali santri atanapi naon mahasiswa teh mahasiswa teh gaduh laptop nyalira nya ayeuna gaduh laptop nyalira di bekelan ti bumi ka pungkur mah tara jadi segala rupi lamun ngadamel tugas makalah tugas skripsi naon teh di rentalan komputer eta kawitna nya margi tilas gudang tara dilebetan muni sepi geumeun ngan kumargi eta santri nya dan nu dipiwarangna santri kanggo muka rentalan teh rajin Bu ngantosan anu
sumping badai ngarental teh anjeunna mah muka Quran we ngaos. Lah ku Gusti teh eta tadina sigana poek geus ana okoh caang ku lampu tapi kesana teh naon Bu? Geuman poek pala caang tapi kesana poek tapi nalika anjeunna teras ngaos Quran, dikir ka Gusti Allah. Sok ayeuna terkadangnya salat di dinya. Jadi naon? Heh, si seolah caang. Sarumping we eta teh naon? Anu bade ngarental teh nu tadina aralimun ka dinya. Teras kisah ayeuna naon? KKN nya aji nalika di Panawangan. Kana aya KKN mah calik di hiji tempatnya di pasihan bumi kanggo posko. Aya pasihan teh bumi anu tara dinaonan. Tara ditempati. Nu gaduhna ge paling wanti nu gaduhna wae kana eta bumi teh paling ge nyapukeun hungkul warna. Tara wantun naon. Kak lebet nyapukeun lebet antara wantun. Keumah. Kumaha kidang namina ge nya mahasiswa teterang naon aya naon di dinya lebet tuh. Nya Bu seueur naon kajanten raraneh kitu. Ngaos Quran le sadayana di dinya sadayana teu araya. Dicaritakeun cenah naon biji teu ujug-ujug saatos naon ngaos Quran teh kapinis Bu. Sok kitu seueur naon gimung kaluar. Teu aya. Tapi tos kaluar teh teu aya liber ka mana na. Saling mah seberas sasih kitunya didinya beres bade uih pamitan sadayana kaluar ujug-ujug kapinis lebet di kadinya. Tapi pas ditinggali ka bumi teh teu aya kanangna teu aya teh teu naon. Jadi betaheun kitunya. Jadi bumi anu teu aya didinya anu dikir ka Gusti Allah betaheun nu kitu ge. Ruhna jami. Nya ruhna jami sapagas kitu. Matak diunyakeun diobrolkeun dina surat naon teh? Dina surat An-Nas teh Bu, dina hiji hadis mah Bu. Pami kan dina ayat dina surat ieu An-Nas aya nya. Mi. Sate acana teh aya. Alladzi yuwasyifu fi syu'rina. Sanes teh acana. Kul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurina. Ta aya waswas ieu teh. Waswas teh waswas. Ta maksud huwas teh dinya teh naon? Janten dina hadis mah cenah nyebatkeun sanes eta hadisna kirang kiat. Janten seakan-akan si setan teh Bu nenggernan nyimpen naon Bu? Nyimpen ieuna tah. Nyimpen cangkemna, aloh cangkem gaya ka setan dicangkem naon? Bahamna eta setan nyimpen bahamna dina hate jalmi. Jadi geus kieu we. Lamun eta naon Bu? Lamun eta jalmi emut ka Gusti Allah si cangkem teh calik. Tapi pas naon? Pas eta jalmi teu emut ka Gusti Allah, langsung si eta teh ngelalakeun naon naletana, dileta. Supados naon? Diilat naon, dijilat eta teh si hate jalmi teh. Kitu. Jadi mata sebenarnya teh tukang ngadodo bahasa nang ki kapungkurang tukang ngadodoho. Nya ingat dodo teh kitu, ngantosan bongohna eta jalmi hilap ka Gusti Allah. Nah jadi nalika hilap ka Gusti Allah mah si setan teh mudaheun ngagoda urang. Lamun margina urang kedah teras emut ka Gusti Allah teh supados teu masihan kasempetan ka ngagoda setan ngagoda mana urang. Margi aya setan mah kitu teh ya. Al-Khannas teh nya. Khannas teh kitu. Al-Khannas waswasil khannas teh kitu nya. Qul a'udzu birabbin nas. Yeuh Bu. Tingali urang bandingkeun punten rada geuna. Al-Palak sinareng Anas. Bu ari Al-Palak Anas. Sabaraha nyuhunkeun pelindungna ka Gusti Al-Palak? Qul a'udzu birabbil falak. Langsung ka dituna? Min syarri ma khalaq. Ngan hiji nya nyuhunkeunna ge. Qul ucapkeun ku anjeun. A'udzu nyuhunkeun pelindungan abdi birabbil falak. Ka pangeran anu ngagaduhan falak waktu subuh. Baru min sarima holak tina gorengna naon segala rupi anu diciptakeun Gusti. Tapi na terusnya diptaan wa min sari Gusti teu bisa dituna beca. Tapi nalika nyuhunkeun pelindungan ti setan mah nyuhunkeun ka Gusti Allahna sakumaha tingali. Qul a'udzu birabbin nas hiji. Kadua malikin nas. Katilu ilahin nas. Baru didinya min saril waswasil khannas. Baru
tilu kali nyuhunkeunana ka Gusti baru nyuhunkeun kase gangguan tina setan. Tapi apalak winas mah nyuhunkeun ka Gustina hiji tapi nyuhunkeunna seueur. Panjing sieunan jalmi mah Bu ayeuna gorengna anu diciptakeun ku Gusti Allah. Teras misari gosikin ida wakob, teras ayeuna naon hasudna jami anu hasud, teras gorengna jami anu goreng nungkar. Ka Gusti Allah nage nyuhunkeunna ge ngan hiji kul a'udzu birabbil falaq. Tapi nalika urang nyuhunkeun kana godaan setan mah pelindungan ku setan mah langsung urang nyebatan Gusti Allah nage nepi ka tilu kali. Birobinas ka pangeran jalmi, malikinas anu nguasai ngaranjal nguasai jalmi, ilahinas anu mangeranan jalmi. Jadi lamun urang mah nyuhunkeun ge meningkat, wah. Beliau urang arek minta naonnya, siga rek minta anu agung nepi ka nyuhunkeun ge ngarayu unaka pengejatan sepuh teh kumaha aduh da bapa mah bagus apa wah galupi disebutkan kitu nya padahal mintana hiji tapi nalika orang ayeuna nyuhunkeun anu hal biasa mah nya palah da bagro abi teh hoyong anu dikasih urang minta tapi nalika nyuhunkeun anu agung mah kan kitu bapa anu bapa da bagus bapa kamar wah geus disebutan baru nyuhunkeun hiji tah eta dina palak gimana sih kitu naon lagina godaan setan mah kitu aya sifat setan anu masian waswas sinau honasna anu nengger selalu nengger nalik ngoncokeun eta bahamna setan dina hate urang nyata ku cara naon ku cara ngabongohna nalika urang pilap ka Gusti Allah matak didinya urang kada emut ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sareng dina hadis nu sanes di dia diuningakeun An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqulullahu ta'ala ana inda dunni abdi bi sanyana kami teh eta aya dina sangkan hamba kami ka kami wa ana mahu idza dzakaroni tu sareng kami bakal selalu nyarengan eta jalmi hamba kami idza dzakaroni di mana emut eta jalmi ka kami. Fa idza dzakaroni fi nafsi dzakartuhu fi nafsi wa idza dzakaroni fi mala'in dzakartuhu fi mala'i khairi minhum. Janten kitu Gusti Allah mah. Jadi nalika jami emut ka kami maka kami ge bakal emut ka maneh. Nalika ilmu jami eta emut ka kami dina waktu nuju rame maka kami ge bakal emut ka jami eta rame anu langkung sae tibatan karamean eta jami. Janten hiji tempat maka emut di tempat anu sah anu sareng langkung sah naon mat sinarang urang teh geuningan Bu urang kedah emut ka Gusti Allah teh nalika urang nuju senang maka Allah bakal emut ka urang nuju nalika urang sempit ai urang mati balik hilap ka Gusti Allah nuju senang emut ka Gusti Allah nuju sempit. Padahal pi warang Gusti Allah teh kitu. Aduh urang teh asa tibalik wae. Gusti Allah mah nya nalika jami emut ka urang nuju senang maka Gusti Allah bakal emut ka urang nuju sempit. Tapi kunaon urang nuju emut teh kalau nuju sempit ka urang aja teu damang ya Allah. Abi teh kunaon mikat ka kieu teh. Tapi nalika nuju senang mah sugan emut ka Gusti Allah keur senang. Padahal nalika urang nuju senang urang yang selalu emut ka Gusti Allah, insyaallah nalika urang sempit na ge Gusti Allah bakal emut ka urang gitu. Aya hiji hadis deui Bu. An Abdillah bin Yasar anna rajulan qala aya hiji jami sumping ka Kanjeng Rasul nyeroskeun ya Rasulullah. Inna sarail Islam qad kasurat alayya. Fahbirni bisaiin atasabbasu bihi ko bihi. Kanjeng Rasul aya hiji jami sumping ka Kanjeng Rasul. Nyeroskeun Kanjeng Rasul. Ditingali-tingali di Bandungan syariat agama Islam teh duka cida seueurna pisan anu katampi ku abdi teh cik Kanjeng Rasul manawi atuh pasian terang ka abdi hiji perkara anu matak abdi tiasa ngamalkeun teras-terasan heuda atuh panginten ningali kusieur-sieur teh ieu syariat Kanjeng Rasul teh abdi teh sabingung mana anu kada dilakukeun teh ieu lakukeun sadayana seueur. Tabi mah hoyong aya ama anu tiasa ku abi dilakukeun secara terasan. Kanjeng Rasul ngawalar kieu tos we lah carana mah. Qala la yazalu lisanu karutban min dikrillah. Kade
ulah eureun-eureun lisan anjeun baseuh ku dikir ka Gusti Allah. Samnaon? Sab ai dikir ka Gusti Allah mah insyaallah dina kaayaan sapertos kumaha ge bakal naon? Bakal tiasa. Salat teh sesuai waktosna leusna, Bu. Da urang teu tiasa ayeuna salat ayeuna teras-terasan anu pamit teu aya naonna teu aya waktosna. Salat sunat tetap salat sunat mutlak ge aya waktos anu di dilarangna kitu nya. Bada asar sinaran bada subuh tetap aya naonna aya jedana. Jumatan syukur jumaah. Puasa anu wajib syukur bulan Ramadan. Bade atuh saum sapertos umur hidup teh tiasa nu sae rek da sauma sunat ge nyaeta sunat Nabi Daud saum sadinten batal jadi tetep aya naonna Bu aya jedana ta eta jami nugi ka hoyong aya amal nu sakitu seueurna di antawis amal-amalan disareto Kanjeng Rasul tapi eta amal teh teu tiasa liren nya Kanjeng Rasul ngawaler sok dikir ka Gusti Allah. Yang kumaha tuh nuju naon nuju di jaman kedah dikir henteu tiasa dikir teu tiasa teu dikir tiasa tapi dina mana dan nu teu kenging urang di jaman teh dikir kalawan ngagerakeun naon lisan urang imanah urang selalu emut ka Gusti Allah mah kedah eta teh ulah padah di jaman dikat hilap Gusti Allah teh kitu hayo lu diemutan teh naon eta we terkadang di jaman teh bari ngaulangan naon ningali HP atuh geulur pian nyempek kelaparan justru kan dina kamari di mana di kalernya di Masjid Al Taqwa geuning dungiakeun kade di lebet WC mah ulah disarangan ku heureuy nyanyi wae ulahnya ayeuna urang bayah nyumpeung HP ngahiriring ulah tos bari heureuy kumaha ulah teh aya ada ta eta seueur sareta teh mangka tiasa diangge dikeun ka Allah ku carangan saukur ulah dina diucapkeun ta eta para wargi sadayana sakali deui. Sebagai kesimpulan dina ieu pangaosan mergeda waktos tetep parantos wonten ieu teh. Janten kanggo nembongkeun rasa cinta urang sadayana ka Gusti Allah nyaeta hiji yak nemut sing emut bahwa Kanjeng Rasul teh mangrupikeun anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Nunamina anugerah nikmat ti Gusti Allah urang kedah disyukuri. Carana syukur ka Gusti Allah ku ngutusna Kanjeng Rasul ka urang teh teu sesah Bu. Nyaeta ku cara urang selalu emut ka Gusti Allah. Margi emut ka Gusti Allah teh eta teh salah sieus bentuk syukurna urang ka Gusti Allah. Margi pami urang teu emut ka Gusti Allah persis saperti jami anu dicela dina surat Ibrahim ayat 28. Nyaeta anu ngagantikeun nuker nikmat Gusti Allah ku kakupuran nyaeta ingkar ka Gusti Allah. Margi sakumaha Kanjeng Gusti Allah nyarios ka Kanjeng Nabi Musa, emutna anjeun ka kami berarti anjeun tawi syukur ka kami, hilapna anjeun ka kami berarti tanda anjeun ingkar ka kami. Tah ulah duga kitu. Janten ulah supados urang ulah kalebet jalma nu ingkar ka Gusti Allah ku margi Gusti Allah parantos masian sagaruh pinikmat ka urang. Maka orang selalu imut na emut atau napi ingat kamante dikir kamantena. Sakuma anu biasa ku Kanjeng Rasul dilakukan karena yadkurullah fi kulli ahyanihi. Kanjeng Rasul ma emut na ka Gusti Allah dina setiap sepanjang hirup na sepanjang jumenengan jana. Nyana terakhir pikeun nembongkeun atanapi kanggo ngabuktoskeun bae urang jalmi hirup teh kudu selalu dikir ka Gusti Allah. Kalau nembongkeun bawa rumah urang teh rumah anu hirup eusian pinuhan eta bumi urang ku dikir ka Gusti Allah. Margi lamun urang teh emut ka Gusti Allah teu aya bentena urang teh sinarang mayit anu hirup. Kitu para ibu, para bapak sadayana seueur hadis-hadis tentang pentingnya orang dikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sakitunya. Tuh dia. Hatur nuhun kana seluruh diperhatosanana muhapunten dina santen kakiranganana mudah-mudahan ageung manfaatna husus kasimkuring kanggo ngudewikeunana umumna kasadayana ahli pangawasan hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiqil tariq, wallahu a'lam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'a nabil haqqil mubin wa arsalatahu sayyidina Muhammadin alladhi ja'a nabil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa salim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'a nabil haqqil mubin wa arsalatahu salli wa sallim wa barik dan menurut oh iya mangga mangga bugis bugis iya lah ngariungnya deh ngariung.